Oh my god. Tuma keho. Hello. Daramang sadayana. Waqala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Bu Daramang sadayana. Pak Daramang sadayana. Tak kieu betana di kota mah. Jadi wayah kieu teh geus naik. Soba lamun di leuweung mah naik ke jam 1. Jam 12 pidato teh alhamdulillah. Nah, sok bagikeun heula mamenana da kaweur ngaji bari ngabagikeun eta mah atuh adrahim. Tos. Hormatkeun simkuring para kiai, para alim ulama, para ustad kum sadayana sing panjang yuswa baribadah. Amin. Anu hadir ka ieu tempat melaan merjuangkeun ngahirup-hirup agami da teu pantes. Lemur sakieu badag nu ngaji sakieu. Anu ka dieu mah jelema saleh ngumpul we, amin. Da beurat gogoda kana ngaji mah beda jeung dangdutan. Dangdutan mah dina tangkal cau ge nyarempot kuat teh dan leuleu bujur. Matakan ieu teh cek abdi mah khiyarun min hiyarinas. Pilihan di antara pilihan, mudah-mudahan lengkana urang da diyakinkeun ku Kanjeng Nabi. Maninta kula liat talama ilma gupir walau kobla ayah tua meme ngaleng kage dosa urang tetos dihapunten. Amin ya Allah ya Rabbal. Yaitu nulihitan teh Muhammad Arsa Ramadan sareng dua itu sekaligus kan gede iya hajat teh batu loba duitna iya Muhammad Arsa Ramadan sareng Muhammad Nurizki Rai Raka jika nanya ente mungkin ini kieu hajat makan teu pati bobol deui dan nyamungan sarua tinggal dibagi dua gitu. Bu urang langsung wae wios ieu teh wios ari budak mah ibu ya punten kabanggaan jangkolotna hade goreng budak teh bakal mawa nyandak metot inung bapakna leres teh. Jadi ternyata budak teh pangnak kena dijadikan kabanggaan teh itu bukan hal anu sunnah. Urang kudu gadunia wajib dina teh pemberihan teh bisa ngadidik nu jadi budak. Anak mah pokona mah kudu di pasantren. Jelema hayang boga budak nepi ka 1 taun, 2 taun, 3 taun, 10 taun hayang boga budak. Cek alo teh moal keureuna, moal keureuna ari can takdirna. Mesti geus bebeakan, mesti gaya salto. Cek alo teh moal keureuna, moal. Abi tiba heula cek mana keureuna. Moal. Sabalikna lamun aya niat urang teh hayang keureun boga budak. Sanajan di sababan, sanajan di sareatan, sanajan di halangan cek Allah teh anger maneh teh mesing KBG bakal keureun. Deh dari imil. Leres teh. PLKB diteureuyan anger wae melenung. PLKB dipacokan ku hayam jadi alungkeun. Lah hayam mere lah aing percuma atuh hayam teh nogan. Jadi sabenerna mah budak teh kabangga. Lah bapana aing aya teh kumaha budak teh yeuh imil wae hayang ngeureun boga budak teh hayang ngeureun teh kumaha atuh carana geus we. Urang disuntik aya. Sana jadi suntik, suntik mah anger we. Keureuneu mah keureuneu da dokter mah nyuntikna ge atuh jarang, 3 bulan sakali. Obatna oge encer jarumna leutik. Ari bapa di imah bayangkeun sok. Nyuntik ku ngapeuting. Obatna kintel. Jarumna nya badag nya hideung. Au. Jadi ai masalah reuneuh mah teu tiasa dihalang. Waktuna mah keureuneu anger bakal naon. Jadi ulah sampai terjadi budak diracun kudu jadi inungna gara-gara teu boga biaya nu anyar kene dina berita kacida marukan bunuh diri teh.
jalan keluar, justru awal masalah bakal terjadi dari rezeki mah moal pahil. Nusok pahil mas nacapit aja deh gitu. Halo, halo. Sok sarang urang bareng supaya barokah ya tempat. Sana jadi gigiran solokan bareng. Sallallahu ala Muhammad. Sarang. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Matakan lamun gaduh putra teh alhamdulillah. Bapana hayang pere boga budak teh kumaha ieu? Ngeus urang nurutan tatangga. Ceung tatangga hayang pere boga budak gampang. Nurutan we tatangga, urang make kupluk. Naon kupluk teh tuh? Eta nu sok aya di Alfamart geuning. Sanajan make kupluk bebeakan waktuna cek Allah keureuna, anger keureuna. Ungal poe ibu kamana titah ku bapana mah ka Alfamart beuli sutra. Sanajan beuli nu kitu cek Allah teh keureuna. Kuli komi main dapi. Sanajan bebeakan da kulantaran cai rusuh datangna. Alah kajebol keureuna deui keureuna. Heuh da tu bawa leupasna kondom teh ngahiji jeung pianakeun. Kaluar teh budak orok geus jadi ge Batman teh. Jadi ulang ngahalangan pi anak anugerah. Halo ibu, halo. Anak teh kabanggaan komo mun budakna jadi budak anu sol. Ieu budak alus karena teh arsa Ramadan jeung nu rezeki, cahaya rezeki, moal leupas tina eling ka Allah. Amin. Amin. Ngan ieu hajat badag da balanongan ge ieu tukang salon, tukang son kira kurang diberes 100.000. Gak mahal hajat kieu teh, beres hajat budak geus di sepitan, bapakna teu nyontohan budak ka masjid percuma. Puncak lagu mah sia-sia kukorbankan harta jiwa dan raga karena edan mau bareng. Namun pada akhirnya aku yang kecewa. Betul? Pada akhirnya aku terluka. Di akhirat teh saya teh mau panah teh ngarana teh Sony. Ade Sony. Sony. Yang Sony. Ya, Sony kunaan budak teh siat bisa kana neraka. Oh, baheula teu nitah budak ka masjid. Baheula kalah kabobarengan jeung budak Jumatan di tukang HS bahkan keur waktu berjamaah teh teu wudu deui. Baheula keur salat teh kalabareng heureuy jeung anak matakan tiberes hajat aya kesempatan budak ibadah bawa budak teh lalanya ini tamas. Budak cicing di warung ngawipi teu salat. Masya Allah, eta pikiran yang jang urang sadayana. Wajar we budak ayeuna di masjid heureuy lulumpatan keur diajar salat daripada main PS di luar teu inget karena salat. Kabagian maman sia teh dorakana. Aya si maman teh. Lain maman ieu, aing mah maman Amerika. Aya RP5. Oh, sia teu ngaji maman. Halo? Udah tarik di laut mah tuh. Tapi mah kalangan dua sawah kalau tidak jumlah roki dulu tepan kapi uwa orang. Makanya iya teh pendidikan dari ngobrol mah yo hitam teh warisan Nabi Ibrahim geus apaleun masyarakat geus palinter tapi nu kurang dicokot hikmah nah teh kumaha sangkan budak beres di hitam daek berjamaah. Halo? Halo. Allahu Akbar. Di Tasik aya nu mabok da aya nama budak salah teh dibela ku bapana. Nah, si teh make newak anak aing lurah.
anak-anak aing, nu mabok anak aing, duit nage duit aing, budak edan dibela. Komo budak naelin. Ayeuna mah sarua na baheula dikeukeuh ku guru. Datang ka imah kunaon jeblek, ku guru teu bisa digebug da siakna. Malawuh, ayeuna mah milu cek ku kolotna. Kunaon maneh? Ieu ku guru tayang guruna gelut ye aing. Astagfirullah. Tuh. Edan ayeuna mah sarua jeung kolot. Nah. Inget keun abi mah baheula. Keur ngadu keleci, masya Allah ya Allah ya Karim. Teu salat da umur teh urang teh ngora kene atuh da 8 taun macan balik. Da kolot keukeuh, betot langsung ini sia ka masjid. Digusur inget kene nepi kana tangkal cau ketapakan teh ngeun. Jadinya naudzubillah sieun kolot teh daripada tanggung jawab ayeuna keune di dunia mah eta mah ngan saukur carita. Da anu nyata mah engke kaabadian mah aya di poe kiam. So, dengekeun patong ngobrol wae nu gigi ngobrol wae. Ayeuna urang lamun usik keur salat teu make ilmu bayangkeun bapa bodoh anak oge bodoh. Da aya kene nu keur salat teh kieu atuh. Sami Allahu liman hamida. Sok aya kene nu salat nu kitu? Aya. Aya nu kitu? Aya. Lamun aya kolotna geus kitu, komo si anakna. Sok daya kene kolot nu kieu salat. Cicing siapa? Iya. Lamun ayah keneh kolot itu kumaha sia nu jadi anakna. Betul teh. Betul. Kapan dina sapina teh dengekeun bae teh tilu kali teh usik teh kan teu bisa salat teh moal ditarima nya teh. Da aya teh aya keneh salat nu kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Komo tah mun ceuk ka dina ruku, sami Allahu liman hamidah. Ngajedug sia teh. Kuna teh kieu sami Allahu liman hamidah rek kieu tukuna naon? Rek kieu tukuna naon? Lain ka laki kieu ah hiji, dua, tilu batal salatna musim kopea hade oge. Betul? Tah eta nu kudu dipertegas teh, da sabenerna mah lain kita mujangotan, sapina ge teu diamal. Keun. Halo? Halo. Engko hayang ka surga ngaji taras ya mah. Kira geudeuk teu kudu masanten ka Manon Jaya di dieu ge ajengan loba bada magrib teh. Tapi Allah geuning geus SMP mah geus mungeun ngaraji teh ka ajengan. Betul. Betul. Eling sateuleun betul-betul. Heuheul aing mah. Yo ciri kiamat teh geus kabeh aya hiji deui nu can teh mun adan geus eueuh di muka bumi geus datang dajal teh kiamat. Leuweung keneh aya adan. Masjid pabadag-badag berjamaah teh dua jajar imam jeung karpet. Nu salat eta, nu komat eta, nu adan eta. Ente sia teh ka mana eta-eta oi. Halo. Ya, urang teh berada di fase belajar tajwid banyak yang gagal, tapi belajar TikTok banyak yang hafal. Nya teh. Nah, ada geus ini ge kain cunat teh nyontoan teh bener. Hei sayangku, hari ini aku cantik goblok. Mimi nangis edan gitu, komo incun. Nah, untuk bila imin. Da baru dah teh nama dek caliwara, baru dah. Naon kita harcik lo gote, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya, setahu ya. Goblok. Sok linyengir, saya mikir. Dan apa geuning apa ye Bu, abi mah sengaja masuk kana dunia TikTok. Tempo TikTok Ustaz Aki sugan aya joget nepokeun orang. Nyanyi anu kira-kira dakwah, selawat anu kira-kira dakwah, berikan motivasi anu terbaik. Lain kana nepokeun aurat anu doraka mah hiji, mata kunang sahwat ningalikeun aurat. Halo? Teraskeun ieu teh teraskeun. Belajar TikTok banyak yang hafal tapi belajar tajwid banyak yang gagal. Budak teh ayeuna mah loba putus asa da ngapalkeun lagu ieu. Begitu sulit. Lupakan, ada sapa inung lagi apaleun. Naon billahi min? Iya PR, beres kamari corona 2 tahun libur teh 2 tahun gitu nya. 2 tahun. Sugan teh budak teh paling terarek fokus we ngaji di lemur sakolah henteu pas tren oke abi nyeun laguna teh alhamdulillah viral nepikeun ka lagu eta teh diuploadkeun teh budal sumangku bakat aya peran anu betul-betul kudu ditempikeun kudu jadi kolot ka anakna
asup sakola teparugu ahlak baru dak bekiripu diwara hese loba kana hape nya teu warung teh dangeus loba wipi ayeuna mayar 2000 yang bisa main game. Dititah sholat berjamaah dakalah ngajedog di imah emung mah santren sibuk ku game online nyate ayeuna are kumaha nasib anak bangsa nu ayeuna tara sakola belajar tara kabayang bodona jing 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 ku menangis. Ceuri kalau teh ningali kalakuan budak jauh jeung agam. Corona beres akibatna relila budak sifatna bareda loba ku pamenta ngahajak kalanga doja loba meakeun kuota nya teu. Pulsa teh teu cukup 20.000 nya teu. Eta teh ya pikiran yang jang budang lamun ayeuna dituturkeun teuing budak teh rek asup ilmu agama kumaha rek ajarkeun berjamaah kumaha ka budak lamun dina otakna teh HP wa teh wong cali gala aduh gala wong ngirim jeula ece nenen ieu wong ieu mah teh meunang ka ajengan cai susu teu sopan pikeureun barang bere teu pati alus bahasa sih alus manya ka ajengan arek susu ulah nenen percaya aku mah bade nenen resep karena nenen tidak tapi tidak nenen di mana mana kayak dua hiji malah nenen ya sama tumor. Bu pak hoyong gak dumurang kali soleh hoyong di pasantren kente bohong di pasantren kamu bapak na pinter maka harti ini lah yang diimah ke bapak teh ngelawan. Beres teh. Tak kami alhamdulillah pun anak TSD kene geus niat bade ka huda 2 keur. Ningali baladna bahasa na TMDA. Mana nying? Dia gong. Eta teh sok lekot teh budak ustad gadang. Alhamdulillah pun anak mah teu pati ka ieu-ieu teuingan. Lamun geus ulin jeung karitu, datang ka imah teh eta sok hese dititah. Cing teh, eh, geura ibak. Nah, ya budaya-budaya sangar ya sancang geus datang. Cicing gerak ibak, cicing inungna kan ada galak kalau mau sepageun. Gerak ibak, brosot budak teh. Biasana tara kitu, eta teh budaya luar ka bawa mata kurang-kurang nama di lembur pergaulan teh. Ka pamayang narkoba geus nepi. Naon geuning bisa apal mantan kamari ka posek ngobrol jeung abi engal keneh. Dinten Jumaah ngobrolkeun tentang bagaimana keadaan pamayang daerah pepeutingan sudah masuk narkoba. Berhenti pepeutingan teh ngalewati laka dieu. Geuning aeueuh teu hafal. Bener teu? Sok sabaraha hiji jelema anu ngajungkel gara-gara oplosan, komi dioplos jeung tai kotok. Naon tuh bilang ini? Kene abi ku bapa ulah ningali abi gogorowokan jiga nu nafsu dah teh mah bitenya ah urang dieu sing nyaah kana agama. Da seni atuh ayeuna mah lamun teu kieu mah karuntutan mah bali. Coba abi tidak teu kieu teh ramang ibu. Sehat teh dayana? Eh ajengan teh letoy cenah. Ieu mah seni nyampaikeun hate mah abi teh nyaah ka sadayana ye. Lamun ayeuna urang tukang ibadah tapi anak turunan teu ngajaga kana warisan agama tetep bakal kabawa edan urang teh. Abi nya nya mubalikna nu jigana heueuh mamatahan. Oh, mun bapa-bapa urang dieu. Na'udzu billahi min. Punten. HP mah da. Kalau bisi ustaz cenah bukan HP. Boga HP 3.100.000 itu meuli. Berarti ustaz osok kana HP sok boga. Nah, ustaz teh kumaha mamatahan pan HP teh enak teh? Yeuh. Lamun urang teu nuturkeun katingaleun da sagala ayeuna mah di HP. Ngan ulah gara-gara HP mata tungkul teuing kana alam dunia. Urang contohkeun. Jang budak HP teh bisa manfaat, Bu. Sok ningali YouTube dina HP. Aya film Upin Ipin teu? Aya. Budak teh dina YouTube ningali film Upin Ipin, si Upin jeung si Ipin keur nyahareup kana kipas. Yeuh, cek si Upin teh. Wow. Ulah jeung sirik atuh panyontokeun urang teh. Eta si Upin keur gigituan ditempo ku budak. Mama si Upin tinggal datang ka Ros. Cek ka Ros teh Upin. Jangan macam tuh. Tong kitu Upin mah teh bisi asup angin. Cek budak, mama
si Upin dicarekan tuh karena kipas teh kenging, ujang ge teh kenging kitu, ngaruksa kana awak sabab nganiaya diri teh ulah dina akhlakul ilbanen ge dijelaskeun. Wah, hidinya jadi ilmunya ningali hape. Lu tadi na budak ningali Upin Ipin bermanfaat di bejaan. Upin Ipin teh bermanfaat. Ulah budak mah dipelongkeun film anu teu bermanfaat tingali si Upin Ipin memobilanana butut tina kai. Nah, si Jarjit mah alus mobilna teh. Si Jarjit mah ku remote. Si Piji ku remote. Si Esan mah pandua mobil remote teh. Cek budak mamah Upin mah mobilna teh bututnya. Ai si Jarjit hade jeung si Esan mah tuturkeun ujang si Upin teh qonaah hirupna. Sae teh eta film. Atau budak teh ah mah abi ge rekos si Upin teu kudu mesen mainan cekap we abi mah di dieu we nu aya mainanana diajar qonaah eta film teh hade. Amin ya Allah ya Robbal. Si Upin jeung si Ipin memobilan sugan gengsi bareng jeung si Esan di si Jadi da si Jadi mah beunghar turunan India. 1 2 3 blobleri. Saya sangat senang sekali. Mobles, mobles. Nah, sering ngawas si Jadi teh aing. Eta teh dicontohan diturutan ku budak naon? Si Upin mah qonaah. Nu ulah mah dipolongkeun teh, nu ulah dipolongkeun ye film ka budak. Tong dipolongkeun film Tom Jerry. Ka Tom Jerry mah paseanya. Kucing jeung beurit da jogol budak teh cingancengna di kamar atuh kaluar kapuk teh kabeh budak mah ya nu alus mah pelongkeun film si Sipa ada sepeda ngapung terang teh budak teh bakal nolongan polisi pak nepuk dina HP teh nepuk si Sipa make baju beureum di helm ceuk si Sipa teh jangan panggil aku anak Bagong pamun jaba si Sipa masuk nolongan polisi si Ladusing sugan budak kurang ge lamun nempok film si Sipa teh bakal nulungan polisi. Amin. Sipa. Ngan keuheul aing ngafilm si Sipa teh nya kunaon si Ladusing teh newak penjahat. Hayu ku si Sipa si eta mah keur newak geus hungkul. Halo. Kuning apa lajengan sok areret saja. Halo Ibu, halo. Cik manfaat teh film eta. Ulah kieu ka budak teh. Wah, sagala ulah. Ulah ieu, ulah anu. Bapak ge lamun tahun 70 aya Android bakal nyoo bapak ge. Satuju teu? Jadi modernisasi teh tong ditinggalkeun, pake ngan kudu dijadikeun alat dakwah. Satuju? Komo tabu yeuh ka dina lieu tempat digoreng teh ka dia melongna. Terang teh Ibu film Sound the Ship? Tong dipelongkeun. Kan Sound the Ship mah pego. Ditempokeun ka budak umur 3 taun da teu bisa ngomong budak teh. Oh, ada Sound the Ship mah sorana ge paling kieu. Tong seuri atuh panyontoan urang. 2, sorana teh kieu. 3. Cik aing teh paingan budak paregon nu mobil ieu. Budak 7 tahun teu bisa ngomong ditanya teh ku inona, "Jang, ka masjid." Moal dibere jajan sia. Dijakeun ka bapa maneh. Injuri ucuk. Tah jadi aya anu manfaat, aya anu madar. Gusti. Da itu zaman HP, aya mah iPhone, kalau phone merek HP teh bener. Sagala aya tinggal urang misakeunana, dieu ge panguleum ajengan teh dina WA. Ustaz, engar tos tawasul pada urang saya dihareup. Kunaon cen ajengan teh meni talangke teuing era lileting dinu hajat mah. Kan ngahaja langsung dahar adai geus dibeungkeut jius balik mun dibere eta tapi da ti dieu mah kamari geus henteu teraskeun eta ngaos teh teraskeun ngaos teh urang nyarita da geus pugu tujuan mah yeuh ieu teh pasunatan ti Nabi Ibrahim geus nepi ka Kangjing Nabi Muhammad mah hukumna teh wajib aya naon wae ti Nabi Ibrahim pasunatan disampurnakeun ku Kangjing Nabi Muhammad naon wae pasunatanana teh hiji di Nabi Ibrahim sunat ka Kangjeng Nabi wajib mah di antarana di hitan tapi nu lain mah sunah naon neuteku tong dipanyangkeun kuku teh teuteuk tuh jontoan abi ge eta tai bije nyangsang lain kudu jorok nama hiji eta 2 nu eta 3 sunah nyukur kumis Kang jadi kumis teh lain ulah baplangan sing rapi. Ulah dahar teh kumis asup kana sungut. Jadi rapi teh aus kumisan teh da jaman sahabat teh seueur nu kumisan teh. Ieu mah geus nyungkali ka dieu. Diantep. Ah, itu bau cucuk pedana. Cucuk pedana apa na kumis.
Jadi kumis teh harus ngansi rapi sok cukuran. Tului sunah di Nabi Ibrahim disakurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad teh dina kita patumuin dina sarana dijelaskeun nyatana sunah nyukur bulu kelek. Jadi kelek teh tong ramos bos. Sok. Hanya diri bonding ieu mah. Teu gunting nu kalima sunah nyukur bulu sayang calu. Di tengah walet. Nya walet bener Kang walet saya walet. Namun bedana kieu lamun lalaki kudu dicukuran mun awewe mah kudu dicabut. Kunaon cek dokter-dokter naon bedana nu agama? Ternyata lamun awewe mah dicabutan bakal penyakit. Sabab kulitna gampang iritasi. Eta teh cicogina paingan agama. Nu awewe kudu dicabut talaki mah meunang dicukur. Bayangkeun mun dicabut peureusna nya. Peung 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 beureun aing geus pernah ngarekam. Halo. Semua bener ngaji teh yeuh mah. Coba beurit ngalewat kitu. Bahan abdi kan dieu nya. Teras keun teh. Sa umur katarik urang geus bohong kitu. Heureuh-heureuh we pusing teh. Aya taleus aya sagala Gusti. Sakieu mah aya tempat di kotanya. Alhamdulillah. Bu. Hoyong bahagia, hoyong bahagia, hoyong. Oh. Da budak teh lamun keur di AIS teh anu beragama mah nyanyian jang kupingkeun. Intajib ya Toha, da budak teh sare. Binuril hidayah. Kudu joget wayahna ieuna. Da jagreg mah ka budak teh betah. Leres teh? Patak goyang teh teu kabeh goreng. Aya goyang anu maslahat, aya goyang anu madarat. Mana? Sok keur la ilaha illallah da awak teh usik. La ilaha illallah. Saurgina cekurang sinarasa mah surya layak pan kieu. La ilaha illallah. Diatur bener-bener. Lamun kumaha yang bener-bener dikir ditarima teh. La ilaha illallah. Usik la ilaha. Coba lamun la ilaha illallah teh usik. La ilaha illallah. La ilaha. Jagreug geus sama poe. Jadi goyang teh aya anu maslahat, aya anu madarat. Nu madarat metah wujud ditempokeun ka langkang cangcut. Hareudang, hareudang. Ka eta. Eta mah pidoraka. Sok budak di ais. Salatullah, salamullah wujud. Kidam bako muhola patulil hawadisi. Nyangsang budak tina kenteng kabe. Jadi nu manfaat lain ulah nu teu manfaat. Ujang budak saha. Ujang budak saha. Budak teh bucilik pan aing teh budak sia. Ujang budak raja. Ujang budak raja. Raja ti mana pan sia teh tukang belung rongsok. Cik manfaat teh. Teh. Naon hesena solawat sakieu? Allah, Allah, Allah cek budak haohakeng. Aho hakeng, eh teh kenurutan kan teu bisa heuh. Hima teu balek. A B G tua. Budak teh tinggal kalomeun sagerende. Halo? Ye, Cang Arsa, Yang Nurizki. Pangna jelas aya hakul waladi ala walidi, ji ayusina ismahu. Dua wadah bahu tilu wa ayu alimawul kita bata hijina bere budak teh ngaran alus budak teh ngaran ulang acaprak iya mangaran budak teh sanyana wae bapa apan inu cici da budak teh dingaranan panci ulah ulah nepikan nu teu bener sabab kul dicontohan nu hade bapa toto iya ma inungna imas budak teh jadi Thomas eta teh lain contoh anu hade. Atuh cenah kumaha Pak Ustaz dina Quran meunang asal tong dicali weura. Misal budak teh awang dina Al-Fatihah we budak teh hiji budak teh midin ngaranna teh. Dua nasta'in, tilu mustaqim. Geus gerede dititah moe pare. Aduh aing mah cape geus si Al-Fatihah. Kada dia. Aman nya kitu. Alhamdulillah. Yeuh Bu, tong loba heuy serius naina mah. Uang rada kana pelajaran sakola saeutik. Menurut psikolog perkembangan ya, dua wadah bahu budak hayang solete kudu aya figur tegas, kudu aya figur leuleuy. Aya sabaraha hiji berarti? Dua. Jadi ulah galak dua nana. Misal cik papana ke masjid maneh teh, cik inuna ge ka masjid doa. Stres budak teh.
Leuleuy dua anak ka masjid bageur. Atuh Alim mah mah kagok nyawa HP cek indungna ge. Bageur ka masjid. Atuh Alim nyakeun ae pala budak ieu. Ah, salah eta teh. Jadi ulah galak dua anak, ulah leuleuy dua. Kudu aya figur otoriter, kudu aya figur apeksi. Saha inungnya ah. Misal kieu, teu meunang kieu. Budak balik sakola keur capek jam 11:30 langsung nyiuk sangu keur emam. Pas tetengah dahar adan can bea lomba Allahu Akbar eta cek bapana gerak ka masjid mane teh bakat mane masuk ka kagogna dikepret eureun-eureun ku aing geurak cek bapana teh datang inungna tong dikepret unggul bapana duruk teh budak itu mah budak pasti bakal kieu cek putatanga direpekeun da budak teh ceurik nyeri hate meureun dina hatena teh narancep pa ku payung budak sepun eta lain kolot hade jadi bapana tegas inungna kudu leuleuy inungna galak tegas bapana leuleuy misal kieu jang ka masjid lamun teu masjid moal dibere jajan ku bapa mah ceuk inungna teh ka masjid bageur keuneuh mama aya atos mah teh ditambahan ku mama nitahna sarua ka masjid ngan carana beda jadi budak teh nyatu ka masjid sarua jadi parenta bapana dilakonan inungna dilakonan ngan beda carana ieu mah cara beda operasina beda ngawarana beda misal kieu gerak ka masjid mah teh ngaji tu batur tos ngaji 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 mah mah katara ngaji cing inungna teh kana tu bapana da anak aing sia teh mane mari weh kana aing ngurus budak mah kana kitu itu ya aing teh capek ngalahirkeun budak mah mane mah kur nyita kungkul bapana nyita budak teh asik bapak ngamuk, ayah iya inung nunga bela lengit wibawa bapak teh lengit leres teh? Tung-tung aja budak teh tuh udah budak teh, budak salah teh dibela aku siapa ke ada aing capek bela sana terus gitu, budak langsung ayah bang-bang-eng daun kalapa daun monyet ema bapak pasir aman rame singgelut kartos teh itu ibu wow benar yang ngaji itu istri jadi bapak anak kudu tegas abi mati balik imah teh pun bojo sok tegak abi nasa cikak gigi yang muan tinuna bau hangru kieu kaki kita ieu dianteun ku urang teh bari budak teh geus sok geuning sok inget teh mulai budak karunya mun kunaon ibu tadi teh mun ai budak teh mun disamar sok beuki tarik disamar geura tungtungna teh sok keur ya jeung didongengan cakeurna teh eta mun peuting drama pasti kitu aya da ngungeun jeung kitu teh inungna tegasna kudu kitu alhamdulillah ti ayeuna ge dicana ku abi ka urang dua tinggali banyak teman teu ngobrol budak ya pokona SD-na dede mah hoyong di dieu ti kelas jeung urang mah ceurik kan inungna mah heueuh keneh lah hese budak ngaceun makana gusti nu agung kurang-kurangna mah teu kitu hese hayang nyalekeun abi teu acan pernah mamatahan juju ama aslina pun bojo teu katingali mamatahan juju ama. Nah, budak teh tos sakola MDT geus lomba ka kecamatan hek juara. Saha ieu nu matana si ngoreng pun bojo mun bobo dina HP sok disetel kaset murotal. Paingan. Asli lah. Abi mah nangis teh naon? Era urang teh mamatahan. Tapi kunaon budak bisa-bisa? Nah, budak acan teh mamatahan aya mah. Ieu cenah mun bobo sok disetelkeun, gering teh apa? Kapan ayah mun keur peuting teh budak teh sok nanya nanyakeun surat nu kamari, surat nu kamari. Bener. Ibu sama mata, teu cenah teu bisa. Sok disetelkeun, ditanya ku guruna, tinggal ngalempengkeun, bisa tah. Kamari lomba budak teh ka 5 taun, usia 5 taun teh nepikeun ka surah Ad-Duha. Alhamdulillah jeung tajwidna bener, lancar heg juara, alhamdulillah. Padahal abi teh mamatahan. Saeutik geus dikacan. Alhamdulillah. Bu. Pak. Hayang sore mun kali sore hayang. Ya, dalamun ayeuna lingkungan di urang teu bisa difilter, bapana teu bisa. Teh kumaha ngadidik? Da kapungkur mah payeuh nyanyi teh nitah. Ibadah bae lamun nyanyi teh. Pelangi-pelangi bareng alangkah indahnya. Cing bapa mah bisa era mah ibu-ibu ya kadieu. Merah kuning hijau bila semuanya pelukismu siapa? Siapa gerang alih siap kaburangan? Pelangi-pelangi
ciptaan Tuhan. Eta lagu di zaman baheula mah ada tauhid tuh pelangi ciptaan Allah. Keur ngamalkeun kul marobu samawati wal arkulillah dinyanyikeun pelangi pelangi. Hade lagu. Ayeuna nu lain salian di eta aya teh loba sing nyaah ka indung amalkeun. Wa qodoro buka ala tabudun tempon hape aya lagu. Kasih ibu kepada tak terhingga sepanjang hade eta lagu sing nyaah ka indung wa qodoro buka ala tabudun kade indung bapa sing nyaah dilagukeun ku eta kasih ibu ayeuna mah lagu teh nitah jinah. Hai sayangku, hari ini aku cantik sebagai bidadari, bidadari di hatimu. So, nita jinah cokot repna. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu Iqbal tuh. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu sayang. Berarti muncang kawin mah duduaan teh nita jinah lagu teh. Leres teh. Oh, baru lama kamu aya lagu pika sebelen. Nita edan ke budak teh. Hei, kenapa kamu kalau nonton dangdut sukanya bilang buka dikit, joss. Pencipta lagu teh aneh-aneh tuh si ngoreng. Nita tanya ke pencipta. Nah, eta teh lagu teh. Nita ke budak, lamun aya dangdutan ke kolong panggung toh joss bujur artis. Astaga. Halo. Halo. Mata pendidikan nomor hiji. Saur hadis dinamu talu hadis jelas. Ngaranan budak teh sing hade. Dua, Adam pepeje. Nomor utama gentiu. Ajarkan kitab. Mun teu mampu titipkan ka ajeng. Hekserenkeun. Ieu mah cul budak teh. Geus datang budak saya ieu. Da cek indungna ge pabre ngaos cik. Datang kolotna teh. Pak Ustad, urang kali teh eta hoyong panglidikeun secara didikan agama mangga nyangakeun hok nyerenkeun. Cek Ustad teh nampi ulah nepi ka budak teh jiga tumila. Ayo nama budak kayak ngaji teh kadang puna pina datu di seren gente ya di masjid iya tebetah pindah ke masjid sejen di masjid iya pindah tebetah pindah deh eta teh sarua jeng tengah hargaan ajengannya anaknya nya inung bapana jadi balikku ke duka tinggali tarang ini datang ke duka tinggali tarang balik ke duka tinggali pun gitu. Da urang teh butuh ulah nepi ka budak teu ngarti ilmu agama sabab hade leutik jaga bakal jadi tanggung jawab di poe kiamah meureun ari budak soleh mah insyaallah bakal diamalkeun leutik ge ulah ieu mah hayang budak pinter teu ngamodal mah abi teh ngaji Quran kumaha teu gaduh lah geus urut mas kawin bae di paran mah cokot cokot urut mas kawin geus soeh mama dah geus soeh atuh kumaha teu mas kawin teh ah samungkeun samungkeun bisa mungkeun atuh budak teh rieut ngaji teh da nyamung di alam tarokan alam nasro. Atuh pa atuh kumaha atuh Quran heuh atuh meuli nu anyar lirik kumaha aku bae naon aya mane kabutuh hayang kopea ngeus aki mane maot kamari cokot kopea dicokot kopea nu akina mikir atuh akina huluna nomor 8 budak nomor 4 jadi pake teh kalah kieu budak teh. Eta teh teu sumanget kolotna ngajarkeun ilmu agama. Allahu Akbar Gusti nu agung. Santri teh penerusna ulama ka dewe ulah wani ngahina cenah rizkina santri hese justru loba nu mere nyata. Sugan pernah ngadenge ajengan Udin kalaparan eueuh. Tonga hina cena santri budugan kade nu moyok bisika alaman betul? Pajar santri masa depan na tepuku gening mane ka ustad masok butuh ongko teu butuh ka ajengan teh lah maot mah anger dikurep gete ku ajeng komunitara sholat mah hayang disolatkeun di masjid wanyir hai cicing na tarupun imam jika Yamaha semakin di depan tegableg ka era kunaon mang diharep wae cek karpete asa teu ningali emang udah tara berjamaah anger awal air mah yeuh tak ajengan teh proyekna teh tahlil eueuh deui kuring geus sapar kamari kang ajengan eueuh nu ngulem pidato sapar mah kunaon ya si aing teh eueuh nu hajat sapar teh eueuh eta mah nya meulah kami toha da teu boga gitu. Eueuh tanggal 28 aya nu innalillahi asik. Pake uang maot.
Atuh cek ini teh kudu udunan cenah. Kalah bobol aing. Kang ah, aing mah apal kitu mah geus tong-tong mah. Cih. Lumayan kan dia tapi mata leuteu ajeuna teh 100. Lamun jeung ngurebkeun teh 200. Oh, mun jeung talkin 250. Lamun nu beungar mah kadang 300. Oh, mun ti laut hanyar nu buta 400. Bingah aya nu kojor. Halo. Ya mah keneh pada aing ngadaleuwe wae mah da capek leres teh. Urang contohkeun eta panu di kurang ayeuna teh dihadapi teh. Lamun ibu boga didikan agama minimal na kasalaki teh da moal sorongat-sorongot mah. Salaki sarua. Boga didikan agama rek amak teh. Ih, pan laknat Allah, laknatullah ala dzolimin teh eusina teh tah salaki dina tafsirna teh anu sok goreng sabab laki teh pemimpin. Bener mimpin rumah tangga jadi RT ge bakal bener. Lamun bener mimpin rumah tangga jadi RW bakal bener. Bener mimpin rumah tangga nak jadi presiden, jadi gubernur teh bakal bener. Jadi awal pemimpin mah tingali rumah tangga nak bener tuh. Halo? Halo. Lumayan jadi lawan mana? Ngalonkeun kepala desa. Anak di mana? Duka, cenah da kan ngungkur tiasa kan arah kumpul we cing dua. Oh. Hayang jadi pemimpin berarti gagal ka mimpin ka jadi anakna. Nauzubillahi min. Allah teraskeun ieu teh ngaos teh teraskeun. Ka hayang mah pa ye ka hayang pa. Mun ibu boga didikan agama da bakal hade ka salaki teh ye. Minimal ka salaki teh aya ladang masanten mah bakal bener masak. Bakal bener diwedak, tilu bakal bener nangka, rak opat bakal bener ngadeng, ngadengekeun papatah salah, si ujung tak cenah. Lamun bapa ladang masantren nu opatnya bakal dilaksanakeun, ngimaman sing page, masihan tua ngendugi kasep, tilu mukena jeung baju kuduweut, opat ngendongan senepikareun. Lamun aman kitu maboga didikan agama, kasalaki teh bakal setia. Ulah eleh ku meri jeung soang meri mah teu masantren, tapi setia kasalaki nedengkeun meri kasalakina. Padahal meri jeung soang teu masantren. Tok soang kasalakina padahal jaluna hiji bikangna opat mimil we, setia kabeh kasolokan ge. Maknya eleku soang jung umer padahal merijeng soang temasan keren. Bapak mun boga didikan agama di pasantren ya tinggalikeun idaho da biar dimurati kataballahu wasanatan wa ma'an usayatan wa ma'an darajatan. Lamun salaki berilmu mah nyekeleungeun pamajikan mesra dosa dihapus ieu mah boro-boro pak panginuyunkeun boyot-boyot teu ingat sia teh. Aya pak ilmu agama na aya kahayang kahayang. Ibu teh keur gegero hayang eceung geus tongane. Keur gegero eceung nya ge bodoh tina ilmu agama, datang salaki di pagawean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ceuk eceung teh. Pas ka imah da teu masalah teh salakina rungsing wae. Nempo babalatak imah ceuk salakina teh. Baralan imah teh. Ngajedong ku aya teh beberes beberes. Nyeri hate teh dikitukeun ibu. Nyeri. Heuh tah atuh da pagawean awewe mah eueuh tapakna. Leres teu? Aduh sedih dibela ku aing. Oh, beberes di dapur, budak di tengah imah acak-acakan, kecoan. Beberes di tengah imah di kamar, budak ngacak. Tiba-tiba datang salaki nu gawena sarupa ka sawah jeung ka kantor ngomong kieu. Eueuh gawena salaki miis kitu teh. Teu boga pendidikan agam kumaha tuh hayangna ibu teh kieu salaki teh teu kudu kaseh da percuma nu kaseh gaena mah geuning minantu jeung mitoha sih eta urang mehna pira ya ketika ibu jeung bapa lamun bener ngamakeun ilmu saeutik da nu leutik eta di pasantren geus sok dipohokeun datang ka imah assalamualaikum waalaikumsalam mama di mana nuju geger ngomong bapa teh mama keur geulis teh bari rajin. Padahal apal, bau kelek. Lain gak bohong. Tata cara supaya keluarga harmon. Ladang, masan. Keren. Eta ibu dikitu, kena ngapung irung teh, kergegero, eren hula. Ah, bapak masuk gitu. Ah, bapak nunggu, mama, dideketan kan. Mama, nunggu. Salami iya tos ngabaturan apa mama teh mau aya gantina budak nepi ka geus opat teh masih setia ka bapa dikitukeun hungkul.
deg-degan aku. Melong langsung kasih orina apa nuhun kebiku sih kebigaung tuntun akan jadi romantis dah budak pada wong mama apa ha lompatan di tengah ima nyanyi we tuhi tu jannat meri tuhi mirasunu tuhi tu jannat meri kadia mama tuhi ruka suku tuhi tu tuhi caya tuhi apena banaya aruku jena janu me batalis nahi janu mama tu semera badikta edan bisa keluarga bahaya itu diulang lagi aing aku. Sebelum dia mah ngadi rajab. Halo Ibu. Era aing hareup di Kiai Unggul. Oce telat cerita teh. Tadi. Kahar. Tadi lebar cai nenek nya nuhun ngunaun di speaker mah. Puji ai mah. Uduh. Cek papa mah lebay kudu kitu-kitu. Yo mun terang dina kitab hulaso aya anu hulaso teh anu ipisna aya anu ngajelasan ulama ageung tentang alak nabi ketika nabi berangkat perang bapa bakal ngomong kieu ka nabi nah nabi teh lebay da emang kudu kitu palaki mah bapa teh ulah bongok we bongok teh berapa gawe terus gimana mah de gawe sok abi pirakukut kudu demi alohan tadi berangkat ngaos biasa bu doakeunnya sing lancar di panggung isi aya anu nyantet ya. Mah, sarua apa majikan ge? Mah. Mah, ngeunaheun. Sabab naon? Aya izin betah. Sok, Pak lamun jeung salaki musim pangkat ajengan, geus boga masalah jeung pamajikan, musim nu salahna urang, moal aman hirup teh. Komo nu susisi. Ripuh laras sakitu bae laras, laras. Laras. Teraskeun ieu teh ngaos teh teraskeun. Teras. Geus lieu aya teh. Teraskeun, teraskeun. Lamun urang teh emut kana eta mah ah. Da yakin payo. Urang dieu mah ali ibadah sadayana. Amin. Jadi kuncina kumaha? Ieu mangsoni ka urang kali sadayana kudu husnudon. Naon cenah? Husnudon. Budak abi bakal manfaat sok doakeun. Bada maghrib bakomo saur ulama guru abi bada maghrib khususkeun doa yang anak pasti deket ijabahna. Da abi ge baheula mah da teu jago pidato. Nyage apa turunan di tita pidato balik aya mah teh kaceuri. Da bingung kudu kumaha pidato teh ngan ku bakat mindeng di bawah hayu-hayu. Heuh bener bisa teh karena bias. Bisa. Didoakeun di tempa ku doa sepuh ji. Ah, da kutu kudu jadi ajengan kabeh. Si Dede meureun ayeuna maneh jadi ajengan ka mana-mana. Si Dede mah kudu jadi ajengan keuneu sina jadi dokter kan masa antre 6 taun. Digawe di Bogor. Nah, ada gajina teh tereh naekna. Si ngoreng di rumah sakitna teh salianti sok ngarongseun, sok imaman, da kur manehna nu bisa ngaji urang sorangan. Tuh, cek apa geladang masa antre mah. Jadi ajengan siap, jadi dokter siap keuneu. Dede tukang ubaran katabrak sedan, si Aa tukang ubaran katabrak setan. Heuh, bener. Lima putra pun bapak teh jadi ajengan kabeh kade. Abi kieu. Nu kadua di Bogor. Mobil geus gaduh bumi na leuwih banyak tibatan bumi abi. Da eta nu rada nyong colang mah. Sok nginya mah bikin dinya. Nu katilu jadi guru, jadi guru. Salakina ge bakal nu katilu mah lain kaluaran santri. Da cek apa? Nah, ada teu guru ka santri wae apa masalah halangna bener sok. Bogor sama Bogor resep jang naon ayeuna ka santri deui ari ngepretan wae maneh mah. Tiwanana beda profesional abi kieu pun bojo di bumina da kulantaran di sakola ku abi dicanakna pangi di pangajian geuli silian jengdus pacing teh geuli dia akeun lain santai keuneu bagian urang ngaulah da manfaat di dituna nyekal sadayana kurikulum pasantren aya nu manfaat aya bagianna atuh jadi ajengan kabeh mah pase proyek betul teh jadi bapak teh lamun dina pikiran teh ah masantren budak ah pasti jadi ajengan hirupna hese. Pasti kena sodako. Terus kena anu pamere batur. Eta pikiran picik. Lamun kolot anu cager mah naon masa kaya budak. Ah, jang soranganeun we minimal lah. Tah cager kolot gitu teh. Tapi lamun kieu, budak teh sina jadi ajeung hayang jadi kiai, yang jadi ulama, yang jago pidatona, ah, teu cager kolot gitu. Pokona mah budak ibadah sina make ilmu na. Heuh, sakitu. Satuju. Satuju. Allahu akbar. Da yakin urang dieu mah atuh pangna rempeg ge ibadah. Amin. Amin.
bejana urang dia mah sholat subuh kan tapi ke luar-luar senal teh. Nya jurin senama di luar. Matang ya balik ngaji bea baru dak sing bangga. Mesing teh jauh ge bada maghrib ka masjid eta teh masan. Kudu aya bawaan ulah asup diceuli ka tuhu ka luar diceuli keng. Ulah. Da itu sadar mah teh anggeun berjamaah teh Cristiano Ronaldo jeung Lionel Messi aki-aki nu geus teu kuat cingogol nu cari cimisa risi. Eueuh budak ngorakna mah. Ya Allah ya Karim ya Salam. Maka ieu pikiran jang urang. Tugasna ajengan kan ieu ngomongkeun masalah kasolehan budak. Lain berarti abi geus bener boa saleh kene ibu bapa jeung abi ge. Laras kitu laras. Tugas kiai teh lain rek nyucikeun tapi rek ngagieungkeun, rek ngadaur ulang sampah, kumasangkan sampah anu geus dipijeun bisa dimanfaatkeun deui. Teu meunang paajengan ka batur kieu. Tuli deketan si eta tukang mabok, bawa isu karena ahli sholawat ya tuh. Leres tuh? Leres. Tuli deketan dongana si eta makana sabu-sabu, bawa isu karena anu nyieun masjid si eta tina ladang halal, amin. Tuli deketan dongana si eta mah beda kajengan ge. Sumi kagelewe, ulah jelma wonu apal tahun keharap duka saha anu bakal diangkat darajatku Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan menilai seseorang tina sebelah mata, iya masalah. Masalah kunci kehidupan orang teh aya di mana goreng kabatur, hade kabatur. Ulat, ya kupu-kupu yang indah dulunya adalah seekor ulat yang menjijikan guys. Betul tuh, soal kupu-kupu. Panhila dehola, nah ada jadi naon, jadi terbang indah. Leres tuh, makanan ayuna hina, buah isukan memulia. Jangan melihat seseorang hanya dari pandang sebelah mata. Ini hanya soal waktu untuk bermetamorfosa, besti. Ini segaya kieu ngomongnya. Hese teh ngapalkeun teh. Mending kene urut bajingan daripada urut ajeng. Urut bajingan mah tobat, urut ajengan mah kumat. Saha eta we anu adan meni alus? Euceuk teu apalnya. Baheulana teh eta teh germo. Ayeuna tobat, alhamdulillah betah ka kupingna ge. Coba lamun kieu, saha we anu digerebeg beuting jadi saung kosong? Teu apal euceuk, ajengan Muhyiddin eta teh. Matak mending kene urut bajingan daripada urut ajeng. Awas ya awas awas awas. Jadi ulah aya pandang sebelah mata, da urang mah teu apal. Ayeuna budak urang katingali, sok leuleuyan we, pake ilmu agama na bawa ieu mah ngangkat derajat urang asal urang ikhtiar sing maksimal. Teu meunang kieu. Teu kabeh-kabeh anu dijubah kiai kade. Da di Mekah ge nu ngangan emeh teh make jubah. Cieu urang goyang karek cieu. Desa kabeh nu jabrik eta teh penjah. Dan nabi ge rambutna panjang ya kieu. Aya nu jabrik halik sia culik. Teu kabeh nu jabrik teh penjahat kade euy. Boa tukang sodako eta teh jabrik teh. Mending kene jabrik tukang sodako daripada botak tukang adu hayam. Halo? Halo? Aya nu tatoan. Ah, saya tambah percuma tatoan ge meuli tarima salatna. Eish, tiis ngomong teh. Diga kulkas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala ilaha illallah walakin yang dur ila qulubikum wa amalikum ya. Allah mah ningali hate jeung amal urang ngan anu geus ditato tobat tong ditato deui asep mah ente. Jadi lamun geus ditato tobat, ah ieu ditarima moal tarima. Allah mah ningali hate ye najis mah betal bisa disucikeun mugolado ge ku tujuh kumbahan salah sahijina make taneuh wayahna tapi najis dina hate mesing ku lautan di banyur moal suci. Halo? Halo. Keuneh nu tato abi ge sabarak. Bisa yang terang mun ditaksik abi keur nyaba. Hete gaul di nu tatoan ngan tara katingali nu saeutik teh tatoan teh geuning. Ustaz abi cenah mun soal kumaha teh? Anu sok nyetikeran mobil abi tatoan sugan urang teh. Ah ieu mah haram nyetikeran mobil ka dieu mah. Dideukeutan si ngoreng teh ayeuna budak na ka pasantren. Da sok ningali abi, meureun abi teh nu mere hidayah Allah ngan syariatna ku abi sok didongengkeun tentang pasan. Duh, geuning mulia teh. Alhamdulillah. Ulah kitu ka jelema mah. Ye, ulah nepi ka aya goreng seuteung geutik acan, gudang garam ge pakeusina teh rokok lain uyah. Monggo gudang garam.
Tapi lu sina naon? Ayeuna tukang judi boa isukan mah tukang haji, amin. Amin. Ayeuna tukang maksiat besok tukang solawat. Ayeuna tukang adu hayam boa isukan mah tukang adu bagong sih tadi. Oh, meningna juri. Parah. Parah naudzu billahi min. Hoyong bahagia hoyong. Hoyong maslahat hoyong. Hoyong urang sadayana hirup bersandingan jeung agama bari tenang hoyong. Alaikum bimu jalasa ti ulama saudina nasoyul ibad caketan para ulam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika sholawatullah alaika. Amin ya Allah ya Rabbal. Ah, kau budak mulu gampang we sina shalawat budak. Sok jang shalawat, shalatullah, calamullah. Dah hate nama eta teh keur shalaw. Keune shalatullah calamullah. Arek cina shalawat make lagam dangdut pek asal tong diheureuykeun. Saperti nanti dina lagam dangdut teh lamun lagamna kareta ngalampeureun sakali. Aku pergi ke nih budak kesina sholawat ya Rasulullah salamun nu ulama ngaji Quran dirobah karena lagam dangdut ulah budak kesholat karena dangdutkan patiha itu menang arwaitan ladi yukadibung bidin padalika ladi yadul yati doraka itu menang budak kade adan matok dirobah sholawat makene ngan adan matok menang dirobah hayalah sholah eta hayalah pala goblok juga patihama temenang sholawat mamun nah ek lagu India peng kyukitunghiho aduh abatunghiho zendagi abatunghiho karena sholawat ke ya Rasul salamun ya Rabbi miwada padahal masih nanti laguin dia terelie hijiame hudhozoyu dediame teriwapani musko samhala aduh digantikan karena naon sholawat saya atau ente saya asal urangna tempatkan perkara teh dina tempat ngaranna adil insyaallah waduh syaib imali lamun geus kitu nu tadina biasa bakal jadi pendidikan dunia sareng akhir amin ya Allah ya Robbal nitip tilu tapi hiji naon budak teh namina dangeus sae tinggal adabna utamakeun nu katiluna wa ayu alim mau kita bata ajarkeun kitab ka paajengan lamun paajengan geus teu sanggupeun geus eueuh sok atuh berangkatkeun pasantren tong wa kana jauh nu caket heuh sing yakin pasti bodo budak ripuh lidah mah bodo jang naon ujang teh bener iman ka Allah iman nu Islam sabarihiji iman pa naon hijina Muharram Syafar Mulud mun boga budak kitu da nyari hate urang mah nya teu apa rukun Islam at Allahu Akbar nyeri teraskeun ieu teh teraskeun moal nuntan moal nuntan moal moal uih moal uih canak hikmana halingkeun awona supaya aya bekal kanggo urang sarere Allahu Akbar mun kitu dua boga sabar ieu teh dua pingeus sajam nya euy ningeuna ngomong ke jam 10 lah aing capek rek calit teh ieu teh kikiaan teh aya nilai syukur ngadidik murang kali aya nilai syukur lamun ieu teh dipake syukuran alhamdulillah nuhun tul eueuh nilai sodakohan maka ieu hajat teh bakal percuma pak ieu mah hajat badang ari nu leutik kula dipokeun mana mun teu rab alhamdulillah atau ayah nuhun leuwih sahana pun naon hitut osok ibu hitut nganuhunkeun ka Allah tuh sabab lamun jelema teh hitut panyakitan misal kieu pret lain ka dina teh nyedok pepok teh sia mah ulah kuna mah pret alhamdulillah euy maneh hitut keneh nya coba lamun teh hitut dioperasi maneh teh kudu kitu tinu geuleuh kudu disyukuri komo ieu nu badang
anu nilainya leuwih ti 1 juta, yakin bakal aya manfaatna. Amin. Man lam yaskuril qalila lam yaskuril katsira. Mun teu bisa syukuran nu leutik, nu bada ge moal bisa. Nya contohna mah itu teh kudu disyukuri ngan teu kudu diomongkeun. Cukup na hate, alhamdulillah abi Gusti ngalaman bekok deui. Segera bareng ibu-ibu, bapak-bapak nerangkeun syukuran tentang itu. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik atuh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ari hitut. Ari hitut. Serius itu, kenerangkeun sapina. Ari hitut. Eta. Eta. Kebagi. Tilu bagian. Hiji. Hiji. Eueuh soraan. Soraan. Tong serius serius atuh. Tapi aya ambeuan. Dua. Dua. Aya soraan. Tapi leutik. Tilu. Aya soraan. Soraan. Jaba. Badag. Kadang bau. Kadang bau. Kadang henteu. Tergantung bahan bakar. Bahan bakar. Bahaya aja ngacaprak sepoe mah. Ya, hitu teh eta teh patut disyukur. Hiji itu teh eueuh soraan aya abuan nuhunkeun ngaranna teh dina sapina hitut nu kitu teh paswa. Hitu teroris abi mah. Sabang hese neangan pelakuna tapi bomna ka amuk. Sehingga siapakah pemeran di balik bekok ini? Jadi itu teh kudu dinuhunkeun. Ulah ka dieureuykeun. Mana hitut sia nya? Bekok sia mah taat ngitut bool cau, sanu ngitut boolna bau. Mane sia teh tahu engselan bujur teh. Teu meunang dorak. Da eta teh hitut teh ciptaan saha? Allah. Hayu terang mah. Dua, hitut teh leutik teh. Aya soraan tapi leut. Ngarana dina sapina puseh naon cenah puseh aya ngaranana eta ditu eta teh hitut parawan sapa parawan mah diempet-empet ditu teh kieu neng oyong mah henteu geus dilama kaluar cekit tah eta teh hirup parawan ngaranana teh puseh hitut anu ditahan tilu itu teh aya nu badag ngaranana teh durotun naon cenah durotun ah hitut badag tergantung bahan bakar kadang sorana badag teu bau panen ukir itu teh pelepes ah itu mah ureuh wicilemu ayo nuke itu teh aduh montong itu kan ternyata rekuma bentuk itu nak sadayana teh eta nikmat ya al ibu osok nganuhunkeun mun salaki itu osok. Berarti ibu teh kukur nikmat. Kade, salah kita itu leungun ngahaja dorang ka itu kahaja mah. Pret. Penyedos ya. Cita foto kita itu ulah. Sabab ieu teh nikmat. Lamun ayeuna jadi doraka kumaha? Lamun dicaliweurakeun di paseh Gunung Ceuri, aya guru sakola hayang itu istri dioperasi tah. Beres dioperasi kalah maot. Hayang itu jadi we dina berita teh akibat dioperasi hitut, dia meninggal. Berarti hitut teh adalah tamu yang ditunggu-tunggu. Halo ibu, halo. Ibu tak kalah nyeng, ada serius orang itu. Nah, waduh bila ini. Ngantong di cali werak. Hiji. Lamun hitut, kudu ngejauhan lah. Neangan tempat aman, gaskeun, plak, dungut. Atawa di kana seengkeun juga naon. Nu penting mah tong milarahan ka batur. Kan itu ah keluar heula. Eueuh, loba jelema. Jangan asupkeun. Buka seengna, senang. Teuing tuh kumaha sorana nya mun ka seeng. Alut daripada disongokeun ka batur lain kali ieu mah jadi laknat. Naon? Tuh geus pabeulit kieu lincah teuing aja ngaran. Tong-tong kieu sorana teh. Kan ieu, aya naon? Pak, ari aya naon? Yeuh, papa ngarokeun mama ieu teh belah ditah. Mana tah ieu teh mana tah ieu teh tah bapa ieu amprot. Eta bisa jadi laknat sabab hitutna diheureuy. Bisa asupkeun Indosiar tong kitu. Akibat istri kentut sembarangan, jenazah istri tertimpa cairan coblo. Arek aya asupkeun Indosiar. Burit barada gedih. Naudzubillahi min. Ulah cek oma ge hayang sehat, syukuri.
nuhun masih tiasa hitut, masih tiasa ngarengap, nuhun ayam dikeluarkan, ayam dilebetkan, iya teh nikmat anu kacida, cek oma geda geus gering maripu, yang manis, pahit di lidah, geus teu bisa hitut maripu, geus gula maripu, geus setruk maripu, dibere wasapura, jika budak leutik gogorowokan. Yang indah, buruk di mata, oma oma tahan ade. Yang kaya miskin di dada, yang lemah lemah dirasa, apabila penyakit bersarang di badan. Ah, geus panyakitan maripu ngomong gelero. Nah, udzubillahi min. Oma mah aya sagala rupa lagu aya tuh tentang keimanan teh. Hayang sehat lari pagi teo. Muda-muda semua lari pagi teo. Aya oma mah jelema maling cau di laguan ko mama. Cek oma teh, "Hei, teng maling." Ke maling di laguan ko mama. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Ke maling cau jelema teh ditunjuk ko mama teh, "Jangan ditebang." Hu. Jangan ditebang karena itu pisang orang, jangan ditebang. Hu. Ha. Edan teh sorang. Kemana? Jadi om mama ayah papata urang teh kudu loba bersyukur. Ayah jelema dina kudunan tarik kena motor. Reman dilaguan ku om mama. Rem tangan sekuat tenaga. Ayah lagu kumaha tuh? Kumaha aing atuh? Aing ngomong. Halo? Hebat. Oh, mau segala aya. Hey, boleh saja kau cintai dunia. Buka mobil sok. Buka imah sok. Tapi ingat suatu saat kau akan meninggalkannya. Hebatnya telagu. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Cukup satu kali kehilangan tongkat nges, mane bawa tukang jina tobat aya mah. Cukup satu kali. Orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang menyadarinya dan memperbaikinya. Cukup satu kali. Hebat oma bilang. Ngan urang ge tibaheula ka oma mah idola, hayang jadi presiden. Ngan oma nangges kolot. Jadi teu bisa harita 70 nyalonkeun ulah. Jabening omana ternyata kebenaran keur tersandung narkoba murang kalina era munur, padahal urang geus pede mun oma jadi presiden. Wah, lagu Indonesia Raya bakal dihenti. Hansip geus kieung kemawas kabayang. Indonesia Raya merdeka merdeka. Oma jadi presiden digenti. Indonesia Raya merdeka merdeka. Edan salapang. Anu semua bener ya puting-ting ya. Di edan gieun bae teh. Halo. Maka lamun teu inget kana eta mah urang teh bakal cilak. Sok papatah. Dina lagu we. Lomba papatah dina lagu teh ku urang geus dipohokeun. Laras kitu laras. Hayang iman kuat ngadi di kudak deketan ajengan tuluy penta papatahna hek saruakeun da tina Google mah cangtangtu bener. Hayang beungar kumaha nya? Ah geus weh lah, da ka ajengan anger we kalah kabeak ngamplopan diijabah henteu. Da teh jeung iman. Ini ka dukun, nya dukun teh pamentana teh sok aneh. Adia cenah hayang hideung. Hayang koneng ngadieukeun. Kopi. Eta teh rek ngaduaan atawa rek masak. Cek dukun teh. Ya menyang sagede dihulu kucing. Berkukus sapung kas almur kalur kas sampatra baca brong ape tong basura juga buya baca jika curik be cecek na dihana biji mun ngadi na liang irung korong meureun mun ngadi na tangkal jamu monyet meureun mun ngadi na liang bujur tai meureun aya si mah kumomong lain datang aya lupa mong kita jo aing si mang abanyakeun cai sprit cai aqua cola cai panta cai adem sari emung aing mah disuguhna ge cai nenen sing kuat ka iman cukuplah mudah-mudahan manfaat kita ketemu lagi gombang yang sama. Amin. Kade budak teh titipan, mun titipan ruksak kudu digenti. Ya. Mun ka titipan, titipkeun deui ka bari. Intina mah mudah-mudahan manfaatna. Kita ketemu lagi di gelombang yang sama. Kutumayang din ari-ari abdi rek politik ka pamayang kade bere adrahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapkeun Ibu. Bukan kan? Oh, sama-sama. Ini udah ngorong macaprak.
Jangan. Kok gue ditinggalin, Wan? Bukan ada.